Oh ini teh Bos Tangerangan cicing heula cicing heula. Ajar oke neng neng neng. Ayo neng ngalala duit ayo. Ayo waktu waktu cicing heula. Heula. Ayo Akepong Akepong Bos Subeng Bos Subeng. Ayo sayang dua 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 dua. Budaya kota Semedang, Semedang kota budaya. Seri Bandreng kuda renggong, paragi arak arak. Irung arak punak sunatan. Kuda menang ada wajan. Kuda renceng di payungan. Kuda gesar di irama. Nurut keroyek kajaman. Budak sunatan suka bunga susuratan. Kuda mengek pisang ike, kuda mengek pisang ike. Tari patali dicekal, tari baring cepat. Kuda gesel di irama, nurut gerang mengek ngajaman. Kakak bos, bos naon nah Iwan tadi. Bos naon, bos naon. Bos Subeng, Pak Ketu bos Tangerang. Bos Dipala, Bos Dipala, mangga bos, awur, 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 Bos Dipala, bos. Budaya kota Sumedang, seni bandreng kuda renggong, paragi arak-arakan. Renceng di payungan abos, kuda geus ngaleti irama, nurut geureung oyek najaman. Anu ngaran igel-igelan tepak kendang eta jaipongan. Ngahibur budak sunatan suka bunga susuratan. Kuda meyek pisang igel mari patali dicegah. Kuda geus nurut kena ngoyek na jaman. Goyang DAA bos. Bos Subeng, bos Subeng, bos Subeng. Bos Umeng. Bos Subeng. Bos Umeng. Buat ketua pemuda, buat keluarga besar dari IPPB. Bapak bos. Cikur. Terima kasih. Pak Kumis. Oh di dia. Bos deh bos. Alala. Siuh lain surut alah seah lain berhujan piliwir angin-anginan. Angin-anginan kunang-kunang kahibaran. Atuh bila diadu boxer ditonjok kana ku adina. Beginilah eta bagi bos hanecap kana teu ditarima. Salawe teh 25 titik-titik eta totol-totol. Awewe zaman ayeuna letik-letik nyo omotor. Bisa motor bisa eh. Kakak bos aya keneh bersama Resi Kania Dewi A Iwan Bendo SPG Bedak Bayi Jansen. Enak aja. SPG Kawak-kawak. Ih, aduh siapa. Ini gitu sih. Pacing. Mata kresep ningali rere jawab pengantin. Tidak ada lan dias ku sesengit. Sumalebar sengitna angin ngira. Walahan mah abos sengitna teu beda pisan. Dina waktu kahiji penting munggaran. Dina raja sadayana di deketan.
sesaitan. Aduh, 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 ranja panganten nasi. Ari sengit na, geningan itu beda pisan. Hatur nuhun. Apa nuhun apa? Apa? Baik hati sekali, terima kasih ya.